Ulah sieun lawan. Tenang di dia ge aya. Aya si Cina ge. Bisaan. Dan Mang Dego. lawan deket kene eta mah. Deket kene. Asup deui. Aya Cina mah rempak ge yakin aing. Asup deui pakana kan. Aya si Pepe Hidung berempak ieu. Jauh ieu poin. Yakin. Tetep aya KB. Oel saeutik mah. Tenang. Hiji. 2. 3. Hiji 2 3. Bejakeun kasih kanaka jeung MVP ka hiji keraskeun. Kaparigeun anjing kudu nyebut keras kan memang keras atuh. Anak Bising di snap ujung. Aya si Pepe Hidung di dieu ting. paduli mah teh Pepe Hidung sia mah mampu anjing sebelah koin. Kamari ge aya dudungan saya teu wani ngalawan, kabur. Adu leungit. Tuh ngalawan. Save koin. Anjing. Bener-bener siap. Memang bener mampunan nembakna di akhir. Soalnya koinnya segitu-segituna. Ngandalkeun asup kali 5. Bijil basa di dia si Pepe Hidung demi siang ngik we ge. Mana? Tadi sebut kedua penontonan atuh baru guna KW dirinya. Kita bisa rek Ulah sam butuh kawean menonton ka dieu we. bisi gagal jadi MVP. Ai sabola daripada sabola. MVP na. Tadi orang cungut doang. Bangkrut. CF win. Oh, keluarkan hiji. Oke, dia kalimat tenaon. Kalimat dia sian mau tenan mah. Video. Kalimat dia sian kopi menan mah PCR. Sama kablokir guys, kablokir permanen. Kalimat. Aman. Parigen hatur nuhun parigen. Makanaka Mang Dego. Kalau kuat lawan lagi. Anjing sabola. Wah, Rofi Wijaya. Oh, siap. Parigen asup bener. Halus sok kira. Aduh, Pak. Dai, enggas. Mandep aing mah jeung kawanina. Anaknya Mang Dego. Enggeus jangan seeleh atuh lah. Oh, enggas. Seeleh ieu atuh naon harepeun ngalawan maneh mah weuh deui geus lemah kieu skor 8.000. 10 kali Aisyah. Enggas anjing. Bisi bea koin sabelah kitu. Iya, karek seberapa kali tadi karek 2 kali. Anjing sia goblok. Hah? Eta bisi bea koin sabelah. Caranya apa ayeuna nya ya sauna gas kieu euy. Asa di atas angin kieu euy. Bisa eta geus bisa. Asa na kieu nya kalawan saeur. Ceuk urang geus lah ngalawanna Dubai teh siga tong kucing gering juga kieu. Di mana teh? Kucing gering mana? Gas. Gepat. Ya atas ya. Siap. Di mana? Absen awal, siapa awal? Siapa tuh nuhun? Wah, anjing Irwan absen goblok. Siapa tuh nuhun? Sia. Teknik aing absen geus diturutan deui we anjing. Teknik absen aja. Har. Aing teknik naon? Ai si aing ti kamari ge sok kieu aing mah. Muhammad Latif. Sia tak goblok urus kena cengek ku sia. Astagfirullahaladzim. Of oren absen of oren. Absen of oren ala iting. Geus digubuk Emang deui aing wae. mah lage kieu sia teh kiting. Dah. Aing sok dihormat aing mau absen barudak da. Ya aya si kreatif. Si kreatif. Ya anjing tukang cengek, tukang izin itu naon jualan olimpiade ke jurnas. Dah. Kieu we lah.
Masih ke tukang cengek 135 kompak ulah kun bejaan. Kieu cukup lah. Biduan nengekeun. Ya dia mau ini PK asa bubukna ah. Genaheun jigana kan mana kan ibaratnya penontonnya kan halus sih nya. Maksudnya kan gara-gara viral gitu kan ya. Ya. Maksudnya kan hari kamari kan penontonnya 1.000 2.000 eta kita berguna kabeh kan enak walaupun Tapi menang pan. Hah? Tapi pun PK kan sok menang pan. Menang teh lawan sa. Ayo di bawangan nepi bubuk. Tepantas ya tuh. Ya. Tapi ampunan nu MVP na tengah lawan nu bubuk wae nu hancur nu penonton si penyembah korun. karena Senin ada 24 Tukang cengek anjing aya kieu omongan teh nya. Posting ulang kabeh dah ku kabehan dah. Iting keur teuas aya saha sih guys sebelah. Aya saha euy? Anjing. Aduh. Geus aya eta deui goblok. Lah. Saha nu Malaysia teh? Kok aya dunungan ahing? Apakah balik anjing kan antepkeun. jadi Mohon. sama DM gitu bahasa Sundanya Bade diadu atau mau ngomong wae teh Ya mah, ya aing mah diadu mah sok naon carana tangtukeun. Ayeuna naon atuh lah? berarti sok berkomunikasi Oh. Ayeuna naon? Lain hoyong naon sok maksudna terserah iting asa ulah ibak-ibakan aing mareuh mah ieu. Oh, udah pasti gitu tuh kan memang Arimun ngabiduan mah capek kan, bisina gering, isukna lebar kan. Mana LS-nya mana LS-nya? Ya tong sok loba ngomong biduan anjing mah diadu sok. LS-nya mana LS eta nu di dieu geuning. Hah? Madap ulah aya kata mundur guys. Cek bengekeun Jack barudak maneh rek samadap kumaha ge da angel atuh dijejak ku budak-budak mah atuh. Atuh ting ulah waka bacot anu digedekeun cek aing sia teh sok atuh buktikeun goblok. Mohon. Nya sok. Tapi pertanyaanna bisina teh memang bubuk atuh rek kumaha kompak atuh. Ya, Paling maksudnya menembak itu masalah. mentok-mentok donat, topi eta ge nu hayang disebut bos, nun bos, nu kitu paling. Sok buktikeun. Celana naon lah, kumaha didinya lah. Nya sok lain kumadinya di nyaunang. Tani nomor Kumaha didinya, celana buru lah sabubukna we nama 5 ron. 5 kemenangan. anjing yang sirikeun si eta ka aing goblokkeun antepkeun. 5 kemenangan. Nya sok buktikeun iting tok sok Oh buru naon celana tuh anjing atuh. Ya sia anu nang tano kan. Iya atuh naon anjing atuh. Aing wae atuh nentukeun calon teh goblok. Sia mah kamari mah sia mah host di anjingeun. Kabeh atuh goblok guys sia. Nah aing ge henteu kamari. Oh euy. Segala eueuh kursi lebok ku si anjing jeung tulang Alam gua aing ditambah si Uki anjing. Cek aing lamun teu boga challenge mending kena catur sama jeung si Uki itu goblok si spek. Usah sebut aku aing kamu kunaon asa lieur. Bedakan Dino Ya. tempat atau di sifat tempat Aing kamari si Piat kana piceri anjing na. Aing sia tos lu masalah Emang banget goreng nyaho guys definisi banget goreng loba gaya loba pamolan nu kieu patut tah anjing. Aing nu kasih mah biasa-biasa we pakalakuan teh goblok kan biasa nu goreng jiga kieu loba cetak hirupna teh. Ngomong atuh tadi cicing we non bisu. Ting aku sakit hati, yap ya. Nggak apa-apa tuh. Sebenarnya kamu nggak perlu sakit hati ingat tuh, soalnya kan piraku sakit hati ku monyet. Ya tau sok loba ngabahas batur anjing nek PK sok dadah lah. Mangga naon salahna tuh ya. Aing bisa dibicarakan duduan aing daripada diolah-olah dina lab anjing ieu. Bodasan. Nya sok mangga. Oh, setengah heula. Nah heula. Ya. Aron Iya kadua 5 naon? kali kemenangan ya. Ron kadua naon? Teu hiji heula atuh loba gaya. Bodas pupur kabeh lipen sagala naon terapkeun. Lipen teuing aing kapola ieu. Lipen si Uwi cokot. Ana eueuh si Wi kan dari dia goblok. Pan lipen mah aya meureun. Lipen.
Oh, ayah urus si Caca, baik, so. Aya liper urus si Alpin. Ayah, uru. Oh. Guys, kompak lah KB kompaknya, please nya. Gue siap, mana redup? Lagi jadikan biduan anjing. Aya saha anjing sabelah. Bismillahirrahmanirrahim. Setengahnya. Bangga lah kaulah guys kompak KB-nya. Orang manutil. Yes, Ayah. Cing aing mute rahasia sakedeungnya. Rekan Iting, semuanya tetep layar ketika ada lagu, dengerin. Kalian jangan lupa tetep nge-share lah si anjing mah. Rekan Iting ya, nge-share lah si anjing mah, nge-share lah. Guys, dengerin guys ya, kita tetep layar pada saat laguna gini nih. Ya, pas lagu opening gini nih. Cas. Nah, pas nu paling langsung tetep layar, oke ya. Kompakin jadi pada saat match dimulai jangan lupa tetep layar. Kita andelin kekompakan kita dengan kita harus kompak lah ya, intinya satu irama, semuanya satu irama. Oke, satu irama, oke ya. Jangan lupa tetep layar, oke. Tahan aja mau jauh segimanapun, nanti ketika memang kita dihantam dengan kekompakan kita habis malah sebelah tuh penontonnya bot guys, hostnya juga lihat kayak anjing, hostnya juga. Ya udah aja. Ya bismillah. Aduh anjing. Tilu kali hiji dua tilu. Oke ya, seperti itu ya, oke ya. Jangan lu tap sok. Pokoknya mah jangan lu tap tapi spam emot dingin lah semuanya ya. Oke. Pas ada lagu gas langsung. Didi anjing teh. Didi perkalian. Tah perkalian nya dikali tilu misalkan 135 kompak deui 2 kali we nya. 2 kali. Siapnya bismillahirrahmanirrahim. Kompak KB guys. Posting ulang bismillah. Bawel. Siap. Bismillahirrahmanirrahimnya. Oke guys. Siap. Ayo anjing. Gas. Nge-share Nge-share naon? Aing nge-share naon sia goblok. Nah, tunggu dulu alasan. Aya apa aya membagikan aing baru dak aing di dia. Ya mah Jujur lah. Langsung loba ngomong itik dak we sia teh. Go KB lah dorong lah ti ayeuna. Nah, ini mah kali 3 dulu aja, gift dulu aja guys. Gift dulu aja ya. Dorong lah KB Gift dulu aja ya. Dorong lah KB kayak istirahat di perkalian ya. Gift dulu aja ya. Dorong lah KB guys, dorong lah KB. Gift dulu aja ya. Oke, pasti jalan. Dorong lah KB. Dorong lah. Terima kasih Nafis. Kade guys, dorong lah KB teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, jangan lu tep. Dorong lah guys. Berkata nih. Itu usian kali 3 triple guys. Triple teman-teman. Haka siap nuhun Haka. Dorong lah guys, Haka garis keras nuhun guys. Abadu siap abadu nuhun abadu dorong lah kalau santai. Aduh saya. Pak awal gue galau Pak nuhun Pak. Kadang istirahat lah tapi istirahat kalem santai. Dorong lah guys, santai lagi teman-teman. Kompak kabeh. Nih, kadia pisah kada pi, hirupan kopi. Hirupan kopi. Hirupan orang. Dorong lah kabeh. Pi, style dia pi, style mana dia. Mana aya dudungan si anjing? Stella. Pakai dudungan si aya. Tong sok nanya dudungan sia, goblok dudungan sia heula mana tah? MPP nomor 3 naon anjing babangatan juga kapsul gitu koplok. Oh si anjing napis. Dorong kompak heula teman-teman. MPP siapa nomor hiji mah santai tahan. Motor laut kudu dijadikan propi ya di MPP 2. 135 kompak. 135 kompak bismillahirrahmanirrahim Pak awal. Mana pernah aya centang anjing kulang 7 siki mah. Wah, ini ngabononkeun Pak, celana ngabononkeun si anjing. Itu. Siapa tuh? Kompak dorong lah guys. Santai lah dorong lah. Bisa lah anjing ngalonyeng. Kompak lah guys teman-teman. Icin. Bismillah guys. Siap. Aduh bener asli serius. Ayo eta mah aing turun atuh keluar. 800 guys. 800.000. 800 mawar guys, 800 mawar. Pak awal. Ya Pak awal sebelah Pak. Ada ayah iya Pak. Manigan guys. Manigan. Topi 3. Sama manipul topi pripat ke heula we dudungan. Alah topi guys. Guys, topi manigan. Dorong lah Pak awal siapa? Tadi ku manigan Pak. Manigan jadi manipul. Guys, topi. Mari tep. Topi. Komen aja koprok. Topi 3 guys, topi guys. Dorong lah. Topi manigan. Dak, aduh.
Ku aing hiji setik euy anu 300 dikit setik parai nun rai. Alhamdulillah tercapai. Mana MVP si anjing monyet dah. Kalima keluarkeun. Kali 2. Kali 5 keluarkeun jadi kali 7 dorong dicoba dia. Kali 2 ada Bo. Ayo pas. Bukti dua. Mana MVP si kali 5 guys. Kali 5. Kopi coklat. Tetep layar. Kali 5. Kejar, tetep layar semuanya guys. Tetep awal. Lima kemenangan Pak. 5 kemenangan jadi bondon. Jadi bondon. Bedangan si anjing ulah privat. Naon anjing? Caranya. Sanu privat. Aing apal goblok stengkleng dinya. Aduh sia anjing. Gawe. Puncul ke Aisyah mau di roasting ku aing. Ente. Puncul ke privat. Mati kopi coklat dan dolar. Aing sebut abang dah. Si abang dah. Guys kompak deh. Guys sebutna abang dah we abang dah. Punculkeun sia goblok tukang cengek sakiting. Gawe. Gawe. Siap pentingannya jadi bondon anjing. Mana penonton redup sia? Hah? Dia mau si eta anjing cengekeun namun si eta teh ikut campur ka urusan aing sia bubuk sia goblok. Naon cik saha anjing? Sa anjing cek sa anjing ka aing Kandung ieu mah goblok. kekuatan sia anjing aya di si eta. Eueuh si eta eueuh ku aing pantai anjing. Cek saha? Sa cek saha da MVP aing. mana? Nu Aing diadekeun. apa ting kekuatan si eta apa kekuatan si eta kekuatan si apa. Itu MVP mana? Nah, Aing wae. mah beteng andalkeun hiji MVP goblok. Lain aja, ha? MVP mana? Nu Siapa pepe saukur hideung jeung andalkeun hiji MVP anu netepi semua di titik orang. oh naon? Wah, goblok. Di pepe hideung jeung si Yellow ge anjing. Udah Sakalogokeun anjing aing tadi goblok. udah gitu banyak ke si tengkleng ka imah aing anjing. Siapa keok emosi teh anjing, siapa ngeleke emosi cuh gawe anjing. Jadi bondon hari ini. Jadi bondon. Wig ada kan wig ya? Daster ada. Daster ada. Ada daster ada. Ada daster ada. Daster ada kan? Aing apal lah. Wadoy kowe beja ka aing. Anjing cenah agak plekon KBRI. Nama tingin. Naik wadoy pek digaplekeun. Wig aya kan? Aya aing aing challenge sakali diayakeun lawan guys kompak kabeh. Kurang tabel lah mene-mene anjing ah. Aing sia wadah kurang tebar sakit tebalna goblok. Apa awal Emot dingin semuanya emot dingin. tetep lagi kabeh guys ulah pantang menyerah anjing tapi Pantang menyerah apa? dorong mah tetep layar dorong guys. Pantang menyerah. Naik aya sasage antepkeun da si anjing mah si eta mah mau aya naonan moal si goblok. Deuk saha anjing. Dorong lah kompak kabeh guys. Abang air. Tetep layar ulah ngedown guys apapun yang terjadi hadapi pokoknya mah. Hadapi anjing deh si eta ge. Napis. Guys. Tetep kompak 135-nya kompak 135 Kopi coklat. Layar di privat anjing. Ajang jatna ya. Teras gede sia kiting. Aing ngobrol teh eta. Nah, geus ki pangajukeun motor aing pusing cenah. Apa anda? Dorong guys aman santai ge. Tetep layar itu penting tetep layar teman-teman. Ajang jatna ya? Ajang jatna ya? Go tap layar semangat. Kedeng deui. Ajang jatna ya? Oh aing ditagenan nepi ka sabaraha kiting koplok sok cing keras. Tah kitu punculkeun kitu. Aing privat hulu anjing naon aku aing sih di. Padahal aku main MVP we goblok. Aing ku mah bisa di roasting ku aing.
MVP sia mana anjing? Aing mah teu ngandalkeun hiji MVP, aing loba barudak anu bantuan. Bari basa teu ngandalkeun MVP tapi pas MVP na saep. Nih, Lu biasa ngabubuk aing mah ngandalkeun kawani, aing rek bubuk sakumaha aing nagen teu kabur teu. Hah? Dengekeun. Jiwa aing rek teu pikeun kasih eta ngabubukeun 10 ron 5 ron ku aing ditagenan. Geus. Sok, lebih ka mana sok? Sok bubuk dah memang bubuk kan. Kieu nya ayek jatnaya dengekeun. Ya dengekeun ya biduan dengekeun. Tuh eta kan uki atas tuh. Eta uki atas can jadi MVP eta aya teu. Madepkeun guys kompak santai heula. Nah, tadi disebut nuhun anjing eta. Uki sia ditonyok anjing uki. Alah, tuh pilih kasih. Digusur ku aing dikurbankeun sakel Pilih lebaran kasih. Dasar kan. anjing mah balik bae eta mah. Oke jurus pada di geus geuning dia. Aduh anjing. Si anjing. Yes, loporin dulu, dulungan. Kakakku, loporin dulu. Loporin dulu, Pak. Anjing atuh teh. Kamu udah gue Napis. Aduh, 200 Parikin. emang Irfan. Paradis. Si ieu sungut anjing. Kau ai sia Mang Irfan ai Ulah tuh, Ajang Jatnaya. Kiting cengek. Ada kompak 200 lawan ke 1 kompetisi. Ajang Jatnaya. Anjing kalau pada main bisa ngelawan ieu mah. Nondiek. Eueuh ngudag aingnya saeutik we saya tanya. Yek, kau udah bisa ngelawan. Oh, udah menjelas tuh, Yek. Napis. Yek, jelas tuh, Yek. Mulai ngelawan, Yek. Tegas, guys. Aing teh sama budak saya teh budak aing. Kumaha. Bukan hutang itu aing kamana apa bawa bos konveksi anjing baheula nu pernah di pas menang ku aing baheula ieu. Jam sakieu mah Kumaha. Eta bejakeun ka Irfan bos konveksi lain nu pernah ku aing kasbonan itu lain. Iya tuh anjing kasbon kemana wae. Guys, kali 3, guys. Tanyakeun eta ka Irfan bos konveksi lain eta gitu. Kalem. Robi Wijaya. Baik, Pak. Oh, anyar cair ti MBK cek bos Irfan ge. MBG goblok beneran. MBK. Pak Robi. MBK. Ding. Buru naon Asia. Gawe anjing. Ya Kakak ulang anjing mun turun-turun di pantai puji sebenarnya eta mah sia ge mah kakak ulang cadu tah. Sia mun pek anjing si Kican aya jelema ieu pasti sia ke keluar. Ada orang mau mungkin ngelawan dulu. Ya maksudnya gimana mah mungkin ya kira eueuh anu nembak mah koplok. Iya lah. Bro. Mapi balegeun. Alhamdulillah ti. MBK cair nuhun panya. Besi ulang lawanan kabeh. Krusion. Parigen. Napis Paipal Parobi. Kopi coklat. Urang lawanan kabeh. Anjing aing. Wah! Anjing goblok. Aing si sarut si angkong goblok anjing aku goreng aing sampah. Aing anjing mana jelemana? Itu goblok pisan anjing. Mana undang kabeh guys? Goblok pisan anjing aku goreng aing sampah tiluan eta anjing. Atuh warani. Goblok ini nggak ngoreng aing sampah. Cek aing ge. Goblok. Si anjing. Benar-benar astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Undang. Goblok pisan tersopan pisan. Aing terima. Benar-benar mana? Mana gitu? Si aing. Napa si Ayek jeung si Sanut jeung si Angkok teh?
Naon cuma cara ngos bos datang Aing datang. juri ke mahasiswa ku aing centang. Aing ge generasi Apa teh sopan Udin? goblok. Ayo naon goblok, ayo naon bro. Aing digoreng goblok pisan si Aing Emang. Busa berangan anjing. Emang anjing. si Angkok. Sia juri tong poreng geus bisa centang ku aing keur arah kieu mah. Siap pocong goblok. Oh, pocong. Oh, cong. Alma cong. Dok. Ku aing. Si anjing. Mana anjing? Hah? Mana ieu? Aing. Nah, Can, digoreng arurang Can. Goreng. Anjing aing goreng. Iya, anjing sanur goblok, Rahmat anjing sia. Si Ajek biang kerok nama. Goblok. Biang kerok nama si Ajek. Goblok Iya, anjing. Aing ini goreng teu nyaona. Anjing, mana sih? Hah? Mana si Ajek? Jolongan Aing udah aduh. Si Ajek ye biang kerok nama ieu. Aing bener-bener anjing kesalahan naon. Bungetan Ican mah digoreng euy, Ican. Euing tanya ho. Tara terang ngogoreng kami. Arah kami mah. Anjing goblok. Kalam. Geus kana inti. Mana anjing? Aing. Mana? Si Ayek masih Ayek ya. Turun gitu Kak Ustad, turun. Tuntaskan benar-benar anjing. Aing aral pisan. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Mana ya? Aing mut ka asal dieu ieu. Aing aral kieu aing. Aing ngadat anjing. Si Regi nopo? Regi mana nopo si teh si Ayek? Hah? Bener, si Ayek tuh. Tuh. Oke, Assalamualaikum. Aing ke arah dia. Goblok pisan anjing. Mana si anjing si Ayek? Iya, nu bener ya. Anjing kudu ngaku goreng aing anjing. Tuh di bawah. Oh nya. Sok urang sok mangiting ta. Sok Kira anjing maksudnya ngaku goreng aing kolot. Aing salah naon ka si anjing? Hah? Aing kan goreng sia naon. Aing nonton sia tadi anjing. Ulah aing koma jeung si Rahmat jeung si Sanur ngagoreng naon aing ka sia. Sia aing paribasa anjing ngaku goreng aing naon teu narima sia. Ya maksudna Sia teu narima. aing ngagoreng sia naon ting ngagoreng di belah mana. Aduh. Iya anjing ngaku goreng aing. Deleuna ka aing ulah ka typingan, deleuna ka aing ngagoreng di belah mana? Dia ngaku goreng aing sabong teu asitu ieu goblok. Aja dong ke sulah kabur-kaburan Bener sia anjing. Kompak ulah Gitu kabur-kaburan. cara sia ngomong mah hareupeun ngaku goreng mah tukang anjing. Nya ngagoreng naon aing ngagoreng Aing naon. cicing lain marokan tuani goblok sia teh. Nya ngagoreng naon. Sia ngaku goreng aing beda teu narima sia areh wae goblok. Nya ngagoreng aing kumaha teu narima emang aing mun koma jeung si Sanur jeung barudak aing pan. Teu ngagoreng aing. Pisan anjing. Sia mah bisa bersilat lidahnya sampah. Aing bersilat tidak naon. Ngaku goreng aing tukangan pada aing menang wae sia teu narima. Aing mah koma jeung si Sanur jeung si Rahmat, aing mah ngomongkeun jujur aing ngomongkeun Airpan, alhamdulillah aing galeri ka sia kitu bla bla. Geus aing teu ngomong sia. Tadi ngomong Emang siapa bener kieu ting, emang jujur aing ngomongkeun kieu. Siapa polontong di saat aya Airpan. Gitu. Aing yek polontong legeg aing mah sia kayak bau aing mesti baheula yek. Nu ngelep, nu legeg aing. Ya terus hampura we aing mah. Ya, Di emang baheula sia rek elerek menang legeg mah aing. asal Aing. teh sia tepot sia eler cibrok ka kalah nyatu goblok. Ceuk saha iraha ari mun serius mah aing pekes bener-bener. Legeg aing mah. Hah? Bukan ka aing loba nu eleh menang la legeg nya geus eta alhamdulillah. Aing mah tiba heula yek. Kudu disebutkeun mah. Aing legeg memang tiba heula. Hampura we aing mah. Lain beda aya dudungan aing legeg tiba heula aing mah legegna yek. Naon sia adat-adat tuh anjing ngomongkeun naon? Ya aing teu narima di goreng anjing. Emang Yang aing teu narima aing serek naon? Teu narima serek naon? Anjing pisan. Rek naon siapa teu narima? Oh gelut anjing aing mah yek. Aing mau watak sieun aing kudu siar. Kumaha sekolah kumaha ge anjing kieu patut mah anjing. Sia tong abong aing ngora jadi sia bisa nyepelekeun anjing. Ngora ge berbahaya goblok.
centang ku aing. Mana ngajak ribut, barjeng mana kawin, sia goblok mah yang terjadi. Nah, sia. paduli anjing ini ribut mah ribut, karidu anjing. Anjing kudu sieun. Iya anjing bener-bener. Naon? Tong sok bari lanjutan tuh anjing tuh sok bari ngacai sia goblok. Acaenan lucu sih gituan. Aing bodor gitu sih. Aing cicingnya lain marukan sieun anjing, aing cicing menghargaan. Mangga sok pada intina Aing naon. mah anjing. Ya mangga Ya, sok. aing mah tara rusuh-rusuh ye. Ya mangga sok rek kumaha mangga. Aing juga orang tersep. Anjing kieuan Dengan goblok. kursi Aisyah dengan kursi naon maksudnya? Leutik ngegel anjing. Emang sia leutik. Gede aing mah anjing. Nah, atuh ngegel naon ngegel Umur aing anjing mah sia. merakene ye, tapi mana tong sok anggap sepi ye. Tong abong sia kolot, jadi nganggap aing teh pengalaman aing Aing asa pangkolot. Nah, aing mah teu asa pangkolot henteu aing mah kan mana. Emang salah aing ngobrol sama koma jeung barudak. Koma teu masalah, aing teu masalah. Didinya rek koma, rek ka ditu, rek ka dieu mangga. Nah, masalah kan ngomongkeun di dieu, ngomongkeun saya. Ampura we ieu mah. Nah maneh make tujuan ka urang lain ka si Sanu ke si Rahmat pan aya Terus di dieu. disarekan ku aing nama bukan saacan ka sia ka saheula aing. Ka si Angko ke jeung si Sanud. Aing mah naon tanyakeun barudak aing saacan ti maneh ke si Sanud, di si Sanud jeung si Angko. Ya terus tanggapan barudak kumaha? Saya tuh ngomongna, naon tuh, ayo langsung nangan mana sumberna anjing. Ya sok. Sia sumberna mah goblok. Aing. Nah, terus rek kumaha? Gelut teh jeung aing anjing janjian di mana? Naon jojol kana gelut Aisyah da aing teu diajarkeun gelut. Aing piwar di dieu loba nu ngomong teu siapa teu manggihan si Rahmat teu manggihan si Sanu di dieu. Kieu we, ku aing turun, aing screen record, kan aya ieu nya beres live screen record. Mun misalna memang aing can karum si Angko jeung si Sanud, mangga. Rek hujat aing se Indonesia mangga. Kan mun misalna bener, sia nu balik dihujat ku aing ke Indonesia. Mangga empek ngahujat aing mah karena naon ngahujatna. Sok. Kudu aya titik permasalahan ngahujat aing karena naon. Ongko nyebut aing piwur sia eta piwur sampah sia nyebut. Aing di dieu wadul-wadulan emang naon di dieu aya mah aya wadul-wadulan di dieu. Ongko tadi ti mimitisna teu kudu nyebutkeun, teu kudu nempokeun, teu kudu tipingan piwur teu kudu dibaca, eta dibaca ujung-ujungna. Ya maksudnya Aisyah sok macaan piwar tara amun di luhur komentar terbanyak. Tara, Aisyah tadi ada nonok. Nah, dibahas dicarekan ku sia piwar. beda konotasina teh ye. Iya ge kan naon beda. Ieu mah kan keur gelut anjing sia antara sia jeung aing. Aing teh keur mereka beda. Lah aing ge Mereka beda. salah Aing tanya aing apa saya? Dia udah sarek harapan aing nyebut Dia jeung aing gelut apa saya? Tukangan aing nyebut jemat anjing. Jeung ngomongkeun di tukang. Nah sia kawani ngomongkeun di hareup ieu ha. Da sia ge sok ngomongkeun aing di tukang. Henteu. Teuy, anjing teu naon. Henteu. Sia da mana maling ngaku goblok. Astagfirullahaladzim. Hese aja kolot teh nya ngomong teh kieu we. Ya sok mangga nek naon nek PK sok. Mana sok? Mangga. Teu aing teh ujung-ujung mah PK anjing. Nya naon sia ujug asup tuh goblok. Kalau aing bakal beuris seletak ku sia anjing aja 7 truk ge sia katen aing. Wah, goblok. Aing Lebih kolot aing rek jiper. naon? Marukan aing diomongkeun kudu leuwih kolot aing mah rek jiper. Moal nying ku aing nglawan. Nya sok maksudna siana hayangna kumaha goblok rek aing nu ka ditu pertengahan sia. Aing mah aingna sia minta ampura we anjing. Minta ampura ka sahanapun anjing ngebabatok segala lagu gitu sudi najis anjing. Mangga su ampura ka sana benar sekolah mah masuk ngarasa benar. Geus sekolah mah masuk ngarasa benar, mung teu salahkan omonganna. Mun sekolah mah omonganna juga kitu patut. Hah? Namun memang bawa anak teh memang sombong bawa anak teh pun mental Mangga, minta ampura naon aing di. Nah, ditolak sia ajak PK teh. Tahu ngajak PK anjing. Ya aing geus sia teu dimeskeun ka nun contoh jeung aing. Goblok pisan anjing. Lamunnya sia mantap.
telepon aing. Telepon kumaha? Tangtukeun ku sia rek naon? Aing parawakan dina lab ieu goblok. Ajak PK mu ningan. Saha. Aing mah dan niatan ti awal kita ngajak PK anjing. Nya sok jeung aing rek PK sok. Arek PK. Bari PK. Kan bae teh challenge ge sok arek. Oh. Dunungan. Aing mah ti awal ge hik niatan PK yang bejaan we sia bawa ngomongkeun di tukang teh salah. Salah naon? Aing teh salah ngomongkeun di tukang teh anjing. Asa ngomong teh salah naon? Sok, arek. Sok mangga rek PK, dirinya rek PK. Dulungan geus datang. Tuh, maju anjing. Lain ku masalah dulungan geus datang ya sok we bari PK bari Sok mangga bari PK sok. Aing kala ka poporongkos bari jeung teu PK-keun. Emang kuduna kumaha misalnya mun gelut-gelut gitu kudu sabari PK anjing. Ya maksudna tong sok bari bari PK nya atuh. Telepon amun siapa bener-bener kagelut-gelut gitu mah. Naon? Kan si anak kan nge-lab. Aing nggo goreng lab nya geus si ku aing beberapa karena di lab. Ada Mun telepon. sia ngomongkeun di tukang aing di luar lab, ku aing moal dibahas di lab. Gitu we ti aing mah. Ya Wandi nuhun Wandi. Hah? Ya. Lamun penting telepon daripada ieu aing turun heula moal ngelep diangkat ku aing telepon lagi mun bener-bener sia telepon penting mah. Hampurannya urang mah bisa dibedakeun mun misalnya masalah di lab, mun masalah di luar lab, urang bahasna di luar lab. Ya. Gitu we ti aing mah. Sia kan geus ngabebenjaukeun eta masalah ieu teh di lab, nya geus ku aing bahasna di lab. Ngarti teh dirinya kolot. Ya. Hah? Ngarti teu atau kolot ngarasa sambung salah. Menta hampura ke nu ngora. Hah? Ya. Nya naon ele argumen gitu kolot mah keluar. Untuk op terus naon deui? Cicing ya si Wandi di luar ieu goblok teleponan aing. Sia naik ngelep setan Wandi. Iya. Abong aing ngomong si Wandi ya gelut jeung aing disiksa anak buah sia si Wandi memang sia ge ku aing si iting heula goblok. Tukang cengek kamu buuk. Lucu goblok. Emang aing ngebodor. Anjing. Naon sia naon? Emang sia asa pangmadepna anjing pangmadepna iting kitu. Aing teh ngarasa madep kan misalnya saya nu noel aing geus wayah. Aing kira noel sia pan panggil ke jarang aing. Aing pun ngomongkeun eta sarua keneh ngomong. Iya tuh noel anjing. Ngomongkeun aing sorangan teu. Hah? Naon? Ngomongkeun sa aing sorangan teu. Kan aing geus ngomong, aing geus kasih sanun, aing geus ke kasih angkot. Tanggapan si angkot kumaha sia goblok. Hah? Anjing teh. Tanggapan barudak kumaha? Wah ngalawan, aing ku sia kieu setan. Da aing ge nyawaan, aing ge jantungan. Ti aing mah kieu we mun sakirana ngomong teu bisa dipertanggungjawabkeun tong sosokan ngomong anjing. Aing pertanggungjawabkeunna di mana? Giliran dipanggihan, diajak. Bener teh sia ngomong Panggihan aing ting, panggihan. Gitu. Aing teh ngomong gitu. Sakirana modal ketikan diibaratkeun mah sakirana modal ketikan mah teu kudu sosokan anjing. Percuma anjing da lieur ngobrol di nu kieu mah ting mending keneh geus mah balik. Rek gelut ayo atuh gelut kali gelut atuh. 135 guys. Gelut kali gelut atuh. Di paling gelut we siamanya. Mun dibereskeun naon argumen abi tos jelas. Bae naon deui? Ya maksudna ieu ting aing mah sakala kumaha ge nya nek kudu jangkung badag kumaha ge aing mah teu keung ting nek jalan ku sabari jige lamun aing teh salah. Sia titik kesalahan aingna di mana ting? Nah, kieu. Pertama kieu nya. Kunaon memang aing ngagugudut sia di dieu mimiti kieu.
maneh paham ya, provokator di semuanya tuh maneh. Nya. Nah eta kunaon tidinya ge maneh ngarti sebenarnya. Nah, terus aing nih ngomongin sakedeung. Mangga. Ya sok tara ngomongkeun batur tukangan. Tara, Demi Allah asli tara. aing di live ge paling ngomongin sa ieu mah nepi ka ngajak kabeh. Papana mah nepi ka ngajak kabeh, nanti bisa ngalabukeun aing ku sorangan kudu ngajak kabeh. Lain ngajak kabeh pan aing teh dibarengan ku Pak Ustad dinya teh pan opatan Pak Ustad, Sanud urang. Emang sia bisa dibedakeun ngomongkeun heureuy jeung ngomong kenyaan. Anjing juga roma guling sia. Ya, anjing jauh. Nyebutkeun aing misalnya aya lanceuk aing ngumpul meunangna ieu lanceuk aing yang gede meunang. Ini lagu ya aing. Cuman gila anjing mun awewe ku aing di apa goblok. Iya anjing ku jeung si Kika dong goblok. Ih, lu anjing anjing. Agung siapa lu Agung? Tolong pada saat itu. Ayo. Tuh ngomong ge meunang anjing eleh kudu bawa-bawakan anjing. Guys. Duaan ye kah wanita? Ya aing yang menyendiri aing mah. Oh, Udah gating. aing sulit euy anjing pun majikanna ulah cok. Serangan iki jelem awewe. Siang kabur anjing tuh ani sia. Benang mental sia. Mah ih. Benang mental sia kolot. Cedok lah anjing keur aing keur menyendiri ya aing. Menyendiri dari bentampura lah si anjing. Sok aing sujud ke setting mana klarifikasi sujud ada dua pilihan. Ulah bikin hulu aing aja dulu aing keur hoream bertengkaran aing hulu aing pusing. Bentampura lah anjing. Setting sujud sok sujud. Sujud ke setting sujud. Sok aing tapi sialan sok ieu aing tampura ieu. Mana? Kedeketan atuh ting. Ting. Kalau lah. Kalah ting mana? Udah ting. Anjing sama ting. Benar. Benar apa? Resep didinya. Nah, si jeung ngiluhan aing anjing, marukan aing teu bisa. Apaan dia tidak minta ampura lin ke sia? Minta, namun teu ngarti geus kolot ge minta ampura jeung nyiduhan beda. Ya maksudnya ampura aing mah ku ciduh bagi orang yang tidak suka sama aku. Jadi mun salah anggar mau ngerasa eleh. Alahna salah di mana? Salahna dinya ngomongkeun urang di tukang ngajak batur. Nah, bat kudu minta ampura emang aing salah eta ngomongkeun sia ngomongkeun goreng ngomongkeun hade aing. Ngomongkeun goreng. Aya aing buat ngomongkeun goreng aku goreng naon? Siapa sih teu nulu ya koplok.
Sebenarnya ciduan mah ciduan di baheula ge sia mah ku aing anjing jeung penonton siana jeung dulu anu siana. Tah si Sanud aya. Nun, Ican beres. Dia naon jeung ngomongkeun aing nu ngaku goreng aing naon maksudna anjing? Anjing, karek datang aing ya goblok. iya mah air waduh makeun cep. Aing dari tadi ka jeri hulu anjing di sidang terus we. Naon aing karek datang ieu ujug-ujug. Tadi eta pas koma lopatan saha eta nu ngomongkeun mimiti jujur. Ngomongkeun mimiti naon? Ngomongkeun aing. Oh, udah ngomongkeun sia kabeh ge. Lebok anjing jam 4. Disebut era aing pada viewer tadi laporan nya viewer laporan tadi viewer laporan oge yes jadi ya halus abang soalnya memang tos nonton Absolute Cinema aing kirimkeun lagi Absolute Cinema benar-benar anjing. Lu yang ada makan aku mah. Aya jelema nu udah makeun kan teuing saha nun. Iya teh naon anu jadi masalah naon. Aing apa goblok? Tadi urang gimana? Tadi anjing gimana bener-bener. Tadi pan aing teh maneh Rahmat urang dengan. Terus aing saha aya jadi Salah. di eta anjing. Motor terus dugi atas dudungan. Eta anjing anu keuna si eta ieu. Aman dudungan aman. Dudungan atas. Terus dugi. Aman. Ustad berarti ieu kuncina ieu. Ustad di kuncina ieu. Kalau Ustad Haha mana? Oh, anjing Ustad Hana euy. Oh, Ustad Hana euy. Ustad Hana op. Yes. Ini mah viewer mah bener-benernya tongoni teuing aku naon tongoni teuing nah aing ngomongkeun aing salah naon aing anjing aing mun ngomongkeun mah urang teh di aya kan aing join cicing pegal kumaha Ustad Haha mo. Ustad namanya eta teh Ustad akhir. Aing Ustad teh aing
aing mah teman aing bawa jamar aing begal teh padahal mah bener kan si Iting jaga Sabrina ngijit ya anjing terus-terusan mama bawa enak bener kan aing bener kan supaya bener kabeh kali Pantesan dia mengiting nelpon anjing ya isi. Antar dia kasih ayeuk cenah kasih wani oge. aing gepek bae aing teh salah mah Di naon sih wanian kasih iting anjing. aja si Iting aku bisa Lapok wae anjing. teh sieun aing sakit itu anjing teu satiu ge aing mah kupanitik ke siapa anjing kupanitik ke kalau siapa tuh kudu Rasa ngomong kasih anjing ngomong teh juga make sia. ya ngomong ke siapa resep pas Enggak, mana teh. Mana mah wanina kasih iting ayek anjing. Ya kan dengan dukungan mana? Ngomongkeun geura di tadi geura. Undangkan itu ka dia dengan dukungan. Goblok. Nyawa aing mah tujung iting mah. Siang ngomongkeun itu Kang ayek anjing. Ngomongkeun ya Mang Timonya ngejual kesedihannya. Kurang pas anjing si Iting sana. Oh, naon si iting kieu-kieu cenah anjing cenah. Naon maksudna ayek? puramu ataramu anjing Aing mah goblok, aing mah. Goblok Iting, udah boleh. Serius eta teh? mat kerabat sakedeung mat mut bisa teh yang sisa nu maneh mat Hah? aduh Ih, pukul geus aing. sehat kumaha Ieu bade ngurus heula bae can ieu sareng si Ayek anjing ieu. urus ke naon Masalah tiluan. jeung saha Makan. Ayek, Sanud, jeung si Angkog. aya naon emangna Tanyakeun si Kolot sorangan teh. nya ngagogor Ngomong Kolot. ngagogoreng denge geula can nya ngagogoreng can mah ngalaik dengan sarua jeung MVP na info lawan keras cing geus typing ieu yang listrik itu lawan eta maksudna siap Mang Iting sok atuh bereskeun lah Mang Iting Ya, bae can. yo cukup kumpulkeun heula sok ngomong Sanud Rahmat urang Sok. dagoan manehna Karahmatna sakedeung euy Mat bisa tuh ngobrol yang PK lain PK nya ngobrol lah si guys pam ke si Sanud sakedeung we Ya, Mat sia urang teh. tadi Kumaha tadi saya ngomongkeun iting kan? iya mah Aing cenah aing bubuk bae cenah ku iting aya sa dengdek teh sa tengkleng sia. Sanud tah Nah, si Rahmat gitu gini. tok bae tapi tadi kan si Sanud beda deui pan No, ayeknya ieu nya. Naon? Oh, nu pertama nanya aya Irfan cenah ulah. Ulah. iya emang bener kan ngomongkeun kan tapi ngomongkeun si Iting eta urang nu jeung si Iting ngomongkeun si Iting goreng tawar henteu kan nya Kumaha maksudnya ngitu ngomongin si Iting goreng naon? ya maksudnya urang mah tadi keur ngomongkeun Irfan alhamdulillah karek urang hulung ku Irfan kapal kan gitu hiji Saacana. saacana si Naon mat, ya kan tujuannya dikumpulin si ya aing Rahmat. jujur saacana kieu ting si Iting mah Kalau antep si Rahmat lah kan itu mau si Rahmat itu anjing. aing bener teh perkataan si Rahmat cicil si Ya kenal si Rahmat lah ya tuh. tama sok ditamahan Si Rahmat lah. keur aing mat si Iting mah Si Rahmat lah naon juga yang kumane antep si Rahmat.
sia dikakat anjing tabuk sia goblok. Anjing lu dikakat anjing Nah, si Rahmat lah kan tujuannya iya aya si Rahmat jeung Cep Sanutnya geus kita ngomong heula. Tok Pemat. Pantadi aing sia sanud nek ngalawan Ican. Sia turun no. Kuasa si tengkleng ngudag-ngudag aing bae. Aing bubuk ku iting cenah Nah, gitu. eta ngomongkeun lain. Atuh sarua ngomongkeun. Tuh, dengekeun. Denget teu. Saya Ya maksudnya ngomongkeun mana? Lain ti ngomongkeun terus-terus ngomongkeun mana? dengekeun. Kumaneh ngomong jemet ge teh geus ngomongkeun sebenarnya. Ya emang aing sok ngomong kasih sok ngomong jempet-jempetan emang bae pan gitu mah. Namun aing si iting mah jelema teh kieu nya kieu aing eta ngomongkeun. Cek si Ayek eta bos cabe legeg cenah aya si tengkleng mah kitu, ting. Tah. Nah, gitunya. Kata nuhun sadayana. Assalamualaikum. Siap. Anjing si Mandra goblok. Pusingna anjing. Aing ge anjing. Sia tong soneangan pembelaan monyet. Si goblok si Mandra. Anjing alay goblok. Neangan pembelaan ka Sadistia. Kono ngode. Heuh. Aing kudu kumaha ieu. Sok geus masalah selesai jiginit. Hampura. Namanya kudu ngaminta hampura soal aing nu cegah anu bener-bener ngerasa bersalah. Cari ini. Molor aing. Beresan. Anjing.